Asani ari anu kadua tina Kitabul Ma'murat babut taubati eta bab taubat. Qala ngadawu saha al ulama para ulama at-taubatu ari tobat wajibatun eta anu wajib min kulli dambin tina setiap dosa pa ingkana tuluy lamun kabuktian naon al maksiatu maksiatna bainal abdi eta tetep di antara seorang hamba wa bainallahi sareng di antara Allah Ta'ala. La tata'allaku tegesna henteu cumantel itu maksiat bihaqi adamiyin kana hakna anak Adam palaha mangka eta tetep pikeun itu taubat salah satu syurutin ari tilu pirang-pirang syarat ahaduha ari salah sahijina itu salah satu syurutin ayyukli'a eta yen nyabut itu si abdu eureun anil maksiati tina maksiat wasani sareng ari anu kaduana ayandama eta yen nalangsa itu abdu menyesal sedih ala fi'liha karena migawena itu maksiat wasalisu sareng ari nu katiluna aya jima eta yen ngajam itu abdu ayandima awasani sareng ari nu kaduana ayandama eta yen nalangsa itu abdu menyesali itu abdu menyesal ala fi'liha karena migawena itu maksiat wasalisu sareng ari nu katiluna ayyajima eta yen ngajam itu si abdu alla yauda kana yen moal balik deui itu si abdu ilaiha kana itu maksiat abadan dina salamina fa in pukida tuluy lamun teu aya hilang teu dipanggihan atawa dileungitkeun naon ahadus salasati salah sahiji ieu anu tilu lam tasiha mangkah teu sah naon taubatuhu taubatna itu si abdu wa in kanat jeung lamun kabuktian naon al maksiatu maksiatna
tata'allaku eta cumantel itu maksiat bi adamiin ka adami pasurutuha mangka ari syaratna itu taubat arbaatun eta opat hadihi salah satu nyaeta ieu anu tilu tadi wa ayyabro'a sareng yen kaopatna wa ayyabro'a sareng kaopatna yen lulubaran itu si abdu min haqqi sahibiha tina hak anu bogana itu maksiat maksudna nu ngagaduhan hakna paingkana tuluy lamun kabuktian itu maksiat anu cumantel jeung adami jeung papada makhluk malan eta harta aunahwahu atawa bangsana itu malan rodda mangka ngabalikeun itu si abduhu kana itu mal ilaihi ka itu sahib wa in kanat jeung lamun kabuktian itu maksiat hadda qadfin eta hukuman nuduh zina wa nahwahu jeung bangsana itu qadfin makana mangka ngongangkeun itu si abduhu ka itu sahib minhu tina itu had mempersilahkeun ai ngongangkeun teh memberikan keleluasaan mempersilahkan autolaba apwihi autolaba atawa nyuprih itu si abdu apwahu kana maafna itu sahib wa in kana jeung lamun kabuktian wa in kanat tadi wa in kanat jeung lamun kabuktian itu maksiat gibatan eta gibah ngomongkeun istahalla mangka mentahalal itu si abduhu ka sahib min hatina itu gibah wa yajibu sareng wajib naon ayyatuba yen tobat itu si abdu min jami'id dunubi tina sadaya dosa fa in tabatului lamun tobat itu si abdu mimba diha tina sabagianana itu dunub sohat mangkasah naon taubatuhu tobatna itu si abdu inda ahlil haqi disandingan ahlil haq min dalika danbi tina eta dosa wa baqiya jeung tumetep alaihi ka itu si abdu naon al baqi anu sasesana wa qad tadhaharat sareng nyata tembong naon dalailul kitabi dalil-dalil tina alkitab Quran was sunnati sareng dalil-dalil tina sunnah wa ijma'il ummati sareng ijma'na umat ala wujubit taubati kana wajibna tobat bab anu kadua tina kitab al-ma'murat nyaeta babut taubat bab mertelakeun tobat qalal ulama'u at-taubatu wajibatun min kulli danbin qala ngadausa al ulama at-taubatu ari tobat teh wajibatun etan wajib min kulli danbin tina setiap dosa para ulama ngadaukeun hukumna tobat teh wajib tina setiap dosa jadi tobat teh kudu setiap dosa mun
mun dosa-dosana anu mesti ditaubati misalkan dosa zina, dosa renten, dosa wajib tobat tina dosa zina, wajib tobat tina dosa renten, wajib tobat tina dosa nu sanesna. Jadi setiap dosa wajib ditaubati ya, keseluruhanana ditobatan. Kabeh dosa teh kudu ditobatan. Oh, jadi lamun si jalma pernah migawe hiji dosa teu ditobatan pleng poho we. Nah, eta teh ku pohona ge dosa. Jadi setelah berbuat maksiat, khususnya dosa-dosa yang harus ditaubati secara khusus, beda sareng dosa-dosa anu mangrupikeun dosa-dosa kecil. Nah, eta mah kadang-kadang kan ku Allah dimaafkeun. Seperti dosa mata dihapus ketika berwudu gitu. Aya mah dosa-dosa anu gede anu memerlukan tobat ya. Anu henteu bisa dikiparatan ku padamelan sae ya. Kudu ku tobat khusus. Nah, wajib eta tobat teh wajib dipidamel tina setiap dosa anu mesti ditobati. Nah, misalkan si jalma pernah zina pleng eueuh poho weh. Nah, jadi ketika seseorang melaksanakan dosa seperti zina, maka dia wajib seketika itu wajib dia bertobat. Jadi tobat itu harus alal pauri, harus langsung. Jadi ketika seseorang berbuat dosa, kemudian dia tidak langsung bertobat, maka waktu yang dipakai oleh dia hidup tidak langsung tobat itu menambah dosa. Nah, tapi ketika kalau memang suatu saat dia bertobat, sadar urang teu loba dosa. Sehingga dia bertobat, ya Allah, diingat-ingat dosana teh. Oh, ditobati seluruhnya. Nah, itu Allah asal benar saja tobatnya masih menerima, asal belum tutup waktunya tobat. Ya, tutupna waktuna tobat teh hiji di mana nyawa tos dugi kana lak-lakan sakaratul maut. Dua di mana panon poe tos bijil ti beulah kulon. Jadi tobat hukumnya wajib min kulli danbin dari setiap dosa. Jadi masing-masing dosa yang mesti ditaubati itu harus ditaubati dengan tobat yang khusus. Dosa zina ditobatan, dosa renten riba ditobatan, dosa maling ditobatan. Ya, dosa terus we. Setiap dosa. Fa in kanatil maksiyatu bainal abdi wa bainallah la tata'allaqu bihaqqi adamin palaha salasatu surutin. Dosa yang diperbuat atau maksiat yang diperbuat oleh manusia itu ada dua macam. Satu, ada yang berkaitan langsung dengan Allah, tidak melibatkan sesama manusia. Nah, dosa nate langsung ke Allah seperti zina. Nah, eta mah ka Allah. Ya. Teu ka manusia eta mah. Jadi teu bisa lamun aya hiji jalma berzina dengan hiji wanita punya suami menta dihampura we ka salakina teu bisa. Eta mah dosana jeung Allah. Ku salakina moal bisa dihampura. Nyaheuk dihampura bebas teu bisa. Nah, apabila maksiatnya dosanya itu dosa antara hamba dengan Allah, maka
di dalam tobatnya itu harus memenuhi 3 persyaratan. Ahaduha ayyukli'a anil maksiat. Yang pertama, dia berhenti langsung daripada maksiat. Erentos. Ya, di mana hiji jami keur migawe maksiat, di mana dosa antara dirina jeung Allah, maka lamun manehna hoyong dihampura tobat, nah tobat nanti nu kahiji kudu berhenti langsung dari maksiat itu. Ya. Harus berhenti langsung dari maksiat. Yang kedua, wasani ayandama ala fi'liha. Harus merasa menyesal, sedih, ya nalangsa karena geus migawe eta maksiat. Cirina nalangsa mah ai nalangsa teh riqatul qalbi. Ya. Cirina gojaratu dam'i. Orang yang menyesal, orang yang merasa sedih, benar-benar sedih dan menyesal. Nah, yang disebut sedih itu kan ya, riqatul qalbi. Ya. Tersentuhnya hati. Ya. Lembekna hati. Ngarakacakna hate, ipisna hate. Nah, cirina jelema nu menyesali ku hatena teh daina langsa mah kudu ku hate. Nya eta mengeluarkan air mata. Jadi cirina tobat teh syaratna tobat nu kadua kudu ceuri. Nah, tanda dia menyesal. Berhenti dari perbuatan dosa, menyesali perbuatan dosa, cirinya menyesali dia mengeluarkan air mata tobat. Wasalisu ayyajima Allah yang udah ilaiha badan. Yang ketiga, dia punya tekad kuat tidak akan berbuat kembali dosa itu, ya, tidak akan kembali kepada dosa tersebut selama-lamanya, sepanjang hidup tidak akan melakukan lagi. Nah, kudu kitu syarat tobat. Jadi dosa yang dilakukan manusia, yang pertama ada dosa antara dirinya dengan Allah, tidak berkaitan dengan sesama manusia. Nah, maka syarat tobatnya ada 3. 1, berhenti dari maksiat. 2, menyesali perbuatan maksiat ditandai dengan mengeluarkan air mata. 3, ya, punya tekad kuat tidak akan kembali mengajam. Saya tidak akan kembali melakukan dosa itu. Apabila fa'in fukida ahadu salasati lam tasiha taubatuhu. Apabila hilang salah satu di antara 3 syarat ini, maka tidak sah taubatnya. Wa in kanatil maksiatu tata'allaku bi adamiyin fasurutuha arba'atun. Dan apabila maksiatnya itu, dosanya itu berkaitan dengan sesama manusia, maka syarat tobatnya ditambah 1 jadi 4. Ya, syarat tobatnya harus 4. Ya, mana nu 4 teh? Hadis salah satu yang 3 tadi. Ya, nu tadi 3 eureuntina maksiat, nalangsa, niat ngajam moal migawe deui maksiat, ditambah wa ayya bara'a min haqqi sahibiha, ya, ngalubarkeun tina hak anu ngabogaanana itu maksiat. Maksudna teh kieu, di mana si A melakukan dosa tapi dosanya berkaitan dengan sesama manusia, berarti dia berdosa karena melanggar hak si B. Tak anu dilanggar teh nyaeta pernah maling sendalna, atawa nyokot pakaianana, atawa maling duitna, tuh berarti harta tah. Ya. Tah eta teh sahibiha si B teh.
wa ayyabro'a jeung kudu ngalubarkeun si abdu si teh tadi dina contoh min haqi sahibiha tina hak anu ngabogaanana itu maksiat nya. Nah eta si B teh ya. Jadi nu ngabogaan maksiatna masih A. Ngan si A maksiatna teh ku sabab ngalanggar kana hakna si B. Mata disebut sahibiha. Lamun eta hak anu dilanggarna teh paingkanat maksiat nu dipigawe ku si A ka si B teh nya. Paingkanat lamun kabuktian itu maksiat malan berupa harta aw nahwau atawa bangsana itu mal roda mangka ngabalikeun itu si abduhu kana itu malan atanapi nahwaha ilaihi ka itu si sohib. Nah, lamun anu bersangkutanana hakna teh berupa harta atanapi sebangsana maka kembalikan nya. Atawa darmaji ya. Darmaji teh pernah jajan di warung baheula misalkeun keur leutik dahar 5 ngaku hiji nah ayeuna kakara sadar sok bisa ditobatan eta teh hak eta teh harta kumaha daerah geus lamun era teu kudu bebeja baheula meuli bala-bala 5 dibayar hiji 4 deui. Nah, tinggal we harga bala-bala ayeuna sabaraha. Baheula mah 5 perak, ayeuna mah 500 nya bayar harga 500. Da ayeuna moga mayarna. Nya. Jadi 4 deui berarti 2000 tos we. Bi abi meser bala-bala ieu artosna. Nah, bala-balana nyokot genep nya di nyokot 2 dibayarna genep. Nah, ini abi nyanak bala-bala genep teh nu 4 mah baheula ngan teu bebeja daeraheun si Neng Debina nya. Nu 4 mah nu baheula gitu. Nu ayeuna mah 2 padahal mah bebeja mah bi abi bala-bala genep padahal 2 nyokotna mah tanu 4 deui mayar nu baheula darmaji gitu. Mata ulah darmaji nya. Wajib dibayar eta teh. Tuh. Eta teh wajib lamun teu kitu engke kaburu maot ituna tah urang hese mayarna nya mun nu bogana kaburu maot ek mayar ka saha nya paling ka ahli warisna wala beuki era oh mata ulah wajib tadi dikembalikan ayeuna teh eueuh deui ituna teh geus eueuh ahli warisna ge eueuh duka di mana coba rek kumaha kan sulit. Maka jangan pernah punya urusan dengan sesama manusia. Komo nu teu apaleun mah. Matak mun budak boga hutang kudu apaleun kolot. Ulah ieu mah hutang ulah bebeja ka si bapa. Atuh engke lamun urang maot ek saha nu mayar. Nya. Kudu bebeja heula. Pak abdi ek nambut ka si anu kitu. Abdi rek ngahutang ka si anu. Ulah ieu mah hutangna ge teu bebeja nya. Salaki kudu apaleun pamajikan jeung anak. Pamajikan hutang kudu apaleun salaki jeung anak. Itu ulah aya pamajikan hutang ulah bebeja ka salaki. Kumaha atuh? Nya. Iya. Tuh. Jeung lamun awewe boga hutang teu bebeja ka salaki berarti itu wanita selingkuh. Selingkuh tapi selingkuh teh kan lain bab bobogohan bae. Bab keuangan selingkuh. Tuh. Harus tahu kenapa minjam untuk apa. Ya kan wanita itu wajib dinafkahi oleh suami. Nafkah itu kan untuk kebutuhan makan sehari-hari. Ya harus jelas. Kewajiban suami itu kan memberikan nafkah makan sehari-hari. Pakaian mah da langka eta mah satahun ngan 2 kali. Kitu ge lamun teu doraka deui setengah tahunna. Nya. Doraka sapoe ge jadi batal kewajiban memberi pakaian. Itu. Tanggeus dibere kan
cukup sehari-hari ieu ngadon nginjem salaki teu apaleun nyaho-nyaho ke kudu mayar hutang we. Itu perilaku yang tidak baik. Nah, jadi itu bisa menjadi tanda wanita atau istri tidak baik itu adalah dia suka meminjam tanpa sepengetahuan suami. Nah, jadi hati-hati. Kita jangan, kalau nanti kita punya suami, segalanya kan harus tahu suami. Jangan sampai nanti suami tidak tahu, pinjam. Untuk apa lagi kan? Untuk apa? Nah, itu tanda wanita tidak baiknya perilakunya. Nah, apabila hak yang kita ganggu itu berupa harta atau apa saja, maka harus dikembalikan. Wa in kanat hadda qodpin, lamun kabuktian maksiat nate nyaeta hukuman nuduh jinah wa nahwahu jeung bangsana, makana mangka ngongangkeun ngampekeun si abduhu ka itu sohib minhu tina itu had ya, autolaba atau nyupri itu si abdu apwahu kana maafna itu si sohib. Lamun teh mah dosa nate pernah nuduh jinah si eta jinah tak ulah gagabah. Ya, jangan pernah mengatakan si A si B melakukan zina kalau kita tidak melihat. Kalau kita melihat langsung pun kita tidak boleh mengatakan kalau tidak punya 4 orang saksi. Ya, misalkan Neng Debi nempo jelema keur zina apal kasaksian nempo pisan teka haja si A jeung si B. Bahkan molohok we salila-lila. Nah, lamun teu aya saksi opat, ulah dibeja-beja. Si anu zina udah. Nah, lamun dibejakeun sampai berita itu tersebar, maka yang dihukum itu orang yang menyebutkan itu, mengatakan itu. Ya. Nah, itu. Jadi zina itu kalaupun kita melihat, benar-benar melihat orang melakukan zina, itu harus punya 4 orang saksi yang diterima persaksiannya. Kalau tidak punya 4 orang saksi, maka dia wajib dihukum 80 kali, digebung, dipukul. Ya. Iya, kalau tidak ada saksi. Gitu. Apalagi ya mah nempoh henteu. Ya. Tuh. Boga saksi henteu nyebut si A zina, si A teh zina jeung si anu. Wayahna eta teh ulah gagabah. Ya, berarti dia sudah menuduh, wajib dia dihukum. Nah, urang pernah nuduh zina. Nah, bahkan lain nuduh, urang ningali manehna zina tapi teu boga saksi tuluy dibeja-beja, eta ge kasuk nuduh. Nah, wayahna eta mah. Namun ek tobat teh da dosa eta teh. Wayahna mangga we sok abi bade diteungeul mah kitu. Tapi lain diteungeul ku si eta na engke diajukeun ka hakim bahwa orang itu pernah menuduh ku berzina dan dia minta untuk dipukul. Ya, untuk tobat, dia ingin bertobat, dia mempersilahkan dirinya untuk dihukum. Atawa maaf euy, kuring pernah nuduh jinah ka ente. Itu. Kita harus memberikan keleluasaan dia melakukan tindakan hukum, menjatuhkan sanksi hukum, atau kita meminta maaf. Ya, mata kudu hati-hati. Ulah kababawa ku batur. Tadi dia butuhna ilmu teh, pentingnya ilmu itu jangan sampai kita itu mudah terpengaruh. Ya, oleh siapapun. Ya, kita itu kalau mau ikut campur ya kita harus tahu identitasnya, kedudukannya, benar salahnya. Ya. Jangan pernah mengikuti siapapun sekalipun itu kerabat kita kalau salah. Ya. Ulah, jangan pernah membela siapapun, wala takun lil khoinina khosima.
Allah mengingatkan Nabi, wahai Muhammad, engkau jangan pernah membela orang yang suka berkhianat. Orang salah dibela, tidak boleh, sekalipun itu kerabat. Ya. Jadi siapapun, kita itu harus belajar adil, baik kepada diri kita, kepada orang lain, baik orang lain itu merupakan saudara kita, bahkan orang tua kita atau orang lain. Ya kalau benar-benar, kalau salah, salah. Ya, insya Allah dunia ini akan beres kalau orang sudah berlaku adil. Ya. Siapapun kalau salah itu salah, siapapun kalau benar itu benar. Ya. Ya. Jadi kita menjatuhkan vonis itu atau menilai itu harus adil. Ya. Baik kepada kerabat atau kepada bukan kerabat, karena semua itu sama, baik kepada orang kaya atau orang miskin, ya, pejabat ataupun rakyat, karena semuanya sama hamba Allah. Itu. Nah itu, upami maksiat nate pernah nuduh zina, berarti dia wajib kena hukuman sanksi tuduhan zina, maka manehanana kudu ngabebaskeun pekta bisa ek digembung atanapi meminta maaf. Wa in kana gibatan, lamun maksiat nate ngupat ngomongkeun kagorengan istahalla, mangka kudu menta halal itu si abdu. Istahala mangka mentahala si abdu kasih soy minha tina itu gibah. Kudu datang Neng Debi ngomongkeun wapa, ngarumpi jeung saha tah kudu datang geus teh. Wapa ampurannya tadi ngomongkeun, kudu bebeja teh sok ulah wapa ampurannya naon nya hampura pokona namanya ye sing puguh hampura teh hampura naon. Tadi ngomongkeun era teu men tadi hampura terus ngomongkeun era. Nah kulantaran men tadi hampura teh era atuh ulah sok ngomongkeun ya. Da eta teh anu disebat gibah teh menceritakan kejelekan saudara kita ya. Kita menceritakan kejelekan orang lain, di mana kejelekan itu benar-benar dilakukan oleh dia. Ngaranna gibah. Ari urang nyebutkeun si B goreng bari jeung henteu mah eta mah sanes gibah, fitnah nya. Kadib bohong eta mah. Jadi si A ngalakukeun kagorengan, tah kagorenganna kurang diomongkeun, tah eta teh gibah. Eta teh dosa. Jangan diomelin, jangan diomongkan. Ya, jangan diceritakan. Kalau kita melihat saudara kita berbuat maksiat, maka cegahlah dia dari maksiat. Ya, amar ma'ruf nahi mungkar itu. Nah, tapi kalau dia mau berhenti, mau tidak, pokoknya kita nasihati dia. Setelah kita menasihati, bebas tugas kita, jangan diomongin. Udah selesai, cukup kita saja yang tahu dan malaikat dan Allah, malaikat dan kita yang tahu. Gas, ulah dibeja-beja si anu ulah. Jadi kalau kita menceritakan kesalahan orang, ya memang kita tidak punya salah. Kita juga sama punya. Daripada kita sibuk melihat kesalahan orang, lebih baik kita sibuk memperbaiki diri sendiri. Nah itu. Lamun orang ngomongkeun kesalahan batur ngupat gibah, maka kita harus meminta halalnya. Cek si Neng Debi teh wapa abdi tadi ngomongkeun wapa teh anu ku disebutkeun ya, kan malu ya, karena malu maka jangan pernah kita ngomongin kesalahan orang. Udah biarin, kalaupun dia salah itu kan urusan dia. Kalau kita tahu dia berbuat salah, ya kita nasihatin. Setelah memberi nasihat, udah selesai tugas kita. Jangan menceritakan kesalahannya. Bahkan kita pun lupa. Kita tidak pernah. Ulah diingat-ingat si anu pernah salah. Udah lupain aja. Tugas kita itu memberi nasihat apabila kita melihat seorang mukmin berbuat maksiat. Tugas kita adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, menasehati.
Mau tidak mau, udah selesai tugas kita. Nah, setelah itu kita jangan menceritakan kesalahannya. Itu. Jadi orang mukmin itu apabila melihat saudaranya berbuat maksiat, jangan dibiarkan. Tapi setelah itu jangan menceritakan kesalahannya. Itu. Ya, ulah. Jadi kudu di mana ningali kudu ngalarang. Di mana enggeus ulah sok nyaritakeun. Jeung tidak boleh mencari-cari mengintip-ngintip kesalahan orang. Ulah. Ayo ngintip-ngintip batur can puguh salah urangna mah geus doraka da ngintip kesalahan batur. Iya. Orang lain belum tentu berdosa, kitanya sudah terjerumus dosa. Dan kalaupun mereka berdosa, kenapa diintip-intip? Jadi jangan mencari kesalahan orang. Kalau kita melihat orang bersalah, kita nasehatin. Setelah kita menasehati, udah selesai. Jangan menceritakan kesalahan orang. Nah itu. Nah gitu, janten dosa teh dua aya nu berkaitan langsung sareng Allah tanpa berkaitan dengan sesama makhluk. Maka syarat tobatnya ada 3. 1. Berhenti dari maksiat. 2. Menyesali perbuatan maksiat. 3. Ya, punya azam, ya, punya tekad tidak akan kembali melakukan maksiat. Kalau hilang salah satunya, maka tidak sah tobatnya. Kalau dosanya itu berkaitan dengan sesama manusia, baik suami kepada istri, istri kepada suami, orang tua kepada anak, anak kepada orang tua, nah itu syaratnya, atau kepada orang lain syaratnya 4. Nah, yang 3 adalah yang tadi ditambah 1, dia harus membebaskan urusan dengan orang yang bersangkutan. Itu. Harus berhenti dari dosa, menyesali perbuatan dosa, ya, kemudian dia punya keyakinan tekad tidak akan berbuat lagi dosa. Yang keempatnya, kita harus membebaskan urusan dosa yang tadi kita perbuat. Ya. Iya, ulah cukup hampura euy, naon hampura teh? Angken jeung papada manusia mah aya nu berupa harta, aya nu berupa kehormatan. Ya. Berupa harta, orang pernah maling duitna, maling barangna, itu maling sendalna, atau ngaganggu atau ngababetkeun. Ya, nah itu harus dikembalikan. Ya, atau diganti harganya. Itu udah geus oh sendalna oge, ya ganti. Baheula pernah maling nog hayam, wayahna gantian. Ya, baheula pernah darmaji, wayahna bayar gitu. Nah itu. Atau berupa kehormatan, pernah ngomongkeun, berarti kita harus datang meminta dihalalkan, meminta ridhonya. Atau berupa masih harga diri, ya, nuduh zina, ya kita kalau itu nuduh zina berarti harus ada sanksi kan. Lamun di negara Islam, ya lamun berlaku hukum Islam kan orang menuduh zina itu harus disanksi 80 kali dipukul gitu. Tawayahna kop abi teunggel atawa minta maaf gitu. Wa yajibu sareng wajib non ayatuba yen tobat si abdu min jami'i dunubi tina sadaya dosa. Tobat teh kudu tina sadaya dosa. Jadi lamun urang pernah zina, pernah maehan, pernah nuduh zina, tah nu kudu ditobatan teh dosa zina urang tobatan, dosa urang maehan tobatan, dosa nuduh zina tobatan. Ya, dosa zinahna berarti hak Allah, dosa maehan berarti hak sesama makhluk Allah. Wayana urang maehan baheula teu beunang, wayana kudu datang ayeuna ka keluargana atawa ka hakim mengakui abdi mangga bilih bade dikisos gitu. Cenah abdi bade dihampura mangga nuhun, berarti wajib mayar denda 100 ekor unta tuh. Walah matak oge. Kecuali kalau si keluarganya udahlah yang sudah saja kita maafkan, alhamdulillah ya teman. Ya, iya.
Nah, jadi setiap dosa itu yang memerlukan tobat wajib. Ya. Dosa ngomongkeun kudu astagfirullah. Ka Allah istighfar bagi datang kanu diomongkeun anak. Tuh. Ya. Ka Allah istighfar kanu diomongkeun anak datang. Ya. Itu. Matak ulah we ulah nyeun dosa. Ya. Komo ka papada jelema mah era bebejana. Ya, era bebejana. Ya. Kumaha lamun tobatna teh tina sebagian pa inta batuy lamun tobat si abdu mimba diha tina sebagianana itu dunub sohat mangka sah naon taubatu tobatna itu si abdu inda ahlil haqi numutkeun ahli hak mindalika dan bitina eta dosa. Ya, si jalma teh boga dosa jinah, dosa maehan, dosa nuduh jinah, tapi tobatna teh ngan ukur tina dosa maehan unggul nyasa. Sah eta tobat tapi khusus tina maehan. Jadi kudu naon kan urang boga dosa 10-nya 10 tobatna teh 10 dosaeun. Tuh. Boga dosa 10 nu hiji poho deui tuh geus lila teuing nu ditobatan hiji nyasah tobatna nu eta ngan tina hiji dosa berarti salapan deui wajib ditobatan ya. Kecuali lamun tobatna inget kabeh duh Allahu akbar abdi teh dosa mata dina tobat teh sakali tobat boleh satu kali tobatnya tapi mentaubati seluruh dosa boleh urang teh tobat ke Allah ya, hate ke menang taufik hidayah dibuka ingat karena dosa brai dosa TKB cerik urang yang cerikan eta dosa KB terus urang istighfar ka Allah ya. Bari urang ngajam moal migawe di dosa ya. Itu boleh jadi tobatnya boleh satu kali tapi dari seluruh dosa ente hiji dosa ente. Nah, jadi wajib kita bertobat dari seluruh dosa. Kalau seseorang bertobat dari satu dosa, padahal dosanya banyak yang ditaubati cuma satu, ya sah tobatnya dari yang satu itu. Berarti nu sesana wajib ditobatan deui. Sohat sah naon taubatu tobatna itu si abdu inda ahlil haqi numutkeun ahli hak tapi mindalika dan bitina eta dosa wungkul wa baqiya jeung tumetep alaika si abdu naon al baqi des dosa nu sasesana nu can ditobatan wa qad tadhahara sareng nyata dohir tararembong naon dalailul kitab dalil tina alkitab Quran wa sunnati sareng sunnah wa ijma'il ummati sareng tina ijma'na para umat dia mah para sahabat para ulama ala wujubi taubati kana wajibna tobat qala ngadawu sa Allah taala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun wa tubu jeung kudu tobat aranjeun ilallahi ka Allah jami'an bari sakabehna ayyuhal mu'minun he jalmi-jalmi nu iman sakabehna tobat aranjeun kabeh ka Allah la'allakum pasti aranjeun mun tobat tuflihuna eta bagja aranjeun. Jadi keimanan tidak serta-merta bisa menjaga seseorang dari perbuatan dosa. Nah, itu steplik. Kan di dia bahasana wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. He jalmi-jalmi nu iman sakabehna kudu tobat aranjeun ka Allah. Berarti orang mukmin, orang yang punya iman tidak terjamin, tidak dijamin selamat dari perbuatan dosa. Iya. Karena iman yang dimiliki oleh manusia, oleh orang mukmin itu berbeda-beda kualitas. Iya.
Setinggi apapun, sekalipun nabi, sesungguhnya tetap secara manusiawinya boleh berbuat dosa karena manusia. Walaupun dosa di para nabi beda dengan dosa di kita. Orang mah disebut dosa teh dosa doraka. Para nabi mah pada disebut dosa teh. Benten sareng dosa orang. Contoh Nabi Yakub, dia berbuat dosa. Apa dosanya? Sehingga oleh Allah dihukum Nabi Yakub itu tidak melihat selama ditinggalkan oleh Nabi Yusuf. Karena Nabi Yusufnya dibuang. Nabi Yakub menangisi Nabi Yusuf. Akhirnya Nabi Yakub itu tidak melihat. Entah tidak melihat karena tertutup air mata setiap hari bersedih. Atau memang benar-benar tidak melihat. Kenapa Nabi Yakub itu sampai diuji oleh Allah? Sampai tidak bisa melihat secara hakiki atau majazi. Karena katanya konon kabarnya. Konon ya mah. Nabi Yakub itu pernah sholat sementara Nabi Yusuf masih bayi, disimpan dekat Nabi Yakub. Dengan lirikan mata nuju sholat teh ngaleret kan Nabi Yusuf anu orok teh mun urang memeran bisa aya reungit atau kunaon ngadon ngaleret gitu. Tuh, ngaleret tumpul bagi seorang nabi sedang sholat itu dihukum padahal ngaleret taralila. Ngaleret tungkul dihukumnya berapa puluh tahun tidak melihat. Sedih karena Nabi Yusuf hilang. Baru dia bisa melihat kembali partadda basiro, bisa melihat lagi itu ketika Nabi Yusuf memerintahkan membawa pakaiannya untuk diberikan kepada ayahnya. Sudah berapa tahun? Hampir kurang lebih mungkin 40 tahun lebih atau 80 tahun. Ku ngaleret gitu unggul tuh. Iya. Eta dosa teh di para nabi mah sakitu disebut dosana teh. Bagi kelas nabi itu dosa. Nuju salat kedahna ningali ka tempat sujud soca hate manteng ka Allah ieu ngadon ngaleret saeutik dihukumna tidak cukup 10 tahun. Eta teh dosa ka nabi mah nya. Nah, jadi iman itu, iman seseorang tidak serta-merta bisa membentengi orang dari perbuatan dosa. Maka Allah memerintahkan kepada orang mukmin, segenap orang mukmin supaya bertobat. Ini memberikan pengertian kepada kita bahwa keimanan itu tidak serta-merta bisa menjaga orangnya dari perbuatan dosa. Iya. Yang disuruh tobat itu kan orang mukmin. Artinya orang mukmin itu boleh berdosa karena manusia. Karena manusia. Jadi ulah wah siapa macam iman tapi dosa. Ya iya. Adanya tobat itu bukan hanya untuk orang kafir. Tobat itu kan termasuk untuk orang mukmin. Jadi orang mukmin saja boleh berbuat dosa. Nah, kalau orang mukmin yang berbuat dosa kemudian dia bertobat sebelum ditutup masanya, insya Allah la'allakum tuflihun, dengan janji Allah mereka akan mendapatkan kebahagiaan. Sabab kan dina hadis ayat, at-taibu minad danbi kaman ladan balah. Orang yang bertobat dari dosa itu sama dengan orang yang tidak berbuat dosa. Jadi orang geus nyieun dosa tuluy bertobat sama dengan tidak berdosa. An-Nur ayat 31. Wa qala ta'ala istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Istaghfiru kudu istighfar marane rabbakum ka rabb marane, summa tubu tuluy kudu tobat marane ilaihi ka itu rabb. Hud ayat 3.
Wa qala sareng ngadawu Allah taala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma nu iman tubu kudu taubat aranjeun ilallahi ka Allah taubatan nasuha kalayan tobat nu sabener-benerna tobat At-Tahrim ayat 8. Nah, jadi orang mukmin diperintahkan tobat berarti boleh-boleh saja seseorang yang beriman berbuat dosa dan dosanya itu tergantung tahapan imannya. Nah, jadi setiap orang mukmin punya tahapan iman. Nah, di setiap tahapan iman maka orang mukmin boleh melakukan dosa, artinya boleh mungkin saja melakukan dosa yang sesuai dengan derajat keimanannya. Ya. Bahkan masih ada orang mukmin kan berzina, orang mukmin mencuri, boleh maksudnya lain boleh menang. Ya mungkin saja siapapun orangnya sekalipun beriman mungkin orang itu berbuat dosa karena namanya manusia. Hanya dosanya itu sesuai dengan tingkatan keimanan. Ada dosa yang fatal luar biasa seperti berzina, membunuh, kan itu mah fatalnya. Ada dosa yang bagi tingkatan para wali mah dosa, salat malaweung. Pan ai urang mah salat malaweung mah eta mah biasanya sanes dosa biasa. Nya dosa urang ge ngan bagi urang mah kudaekna salat. Tuh, ku benerna migawe salat eta teh geus untung daripada henteu nya ngan pada rugi sabab moal diganjar kitu nya mantap mending bener we salat. Nah itu ayat-ayatna as-salisa asyara hadisna eta mah keun heula sok aos heula.